Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan wa syukran lillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi ayyahdurun. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Puji syukur milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Dat anu parantos maparin segala rupi kenikmatan ka urang sehingga alhamdulillah dina ieu waktos masih dipaparin kesempatan ku Allah kanggo ngamangfaatkeun sisa umur anu sakedap dianggo ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ibadah anu nuju dilakukeun ku urang sing aya dan ridho sinareng panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat kali salam Allah mudah-mudahan salalamina urang dihaturkeun ka baginda alam Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina sahabatna tabi'in tabi'ait itba'u tabi'in. Mudah-mudahan dugi ka urang selaku umatna anu tiasa istiqomah ngajalankeun sunnah mantenanana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Daramang ibu bapak sadaya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sehat urang, kakiatan urang ieu sing ngajantenkeun teu nyasaksing ke di hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kumargi sagala rupi baik kegiatan, kesehatan, tanya kekuatan urang tentu semua itu akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Alhamdulillah dina wengi anu ayeuna urang masih tiasa ngamangfaatkeun baik kekuatannya, kesehatannya, bahkan sempat tanya tidak kita sia-siakan, selalu digunakan tanya di jalan yang insyaallah ini diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Beruntung dina ieu saat urang masih ya paparin kakiatan kanggo hadir di majelis ilmu. Mudah-mudahan langkah demi langkah ibu bapak sadaya sing ngajantenkeun kasayaan oge mudah-mudahan janten penghapus kelepatan urang sadaya. Kumargi urang punya luar biasa, dosa kelepatan sudah tidak terhitung lagi, sangat luar biasa seueurna. Mudah-mudahan ku ngalangkungan ngalangkah kana ieu pangaosan tanya sehingga janten wasilah kanggo kengingna ampunan Allah Subhanahu wa taala. Nomor kedua keuntunganana luar biasa ya. Di samping urang kenging kebaikan, tanya dosa dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan lahir sebuah keyakinan ketika kita melakukan ibadah kepada Allah. Maka dengan ilmu itulah kita bisa yakin ibadah kepada Allah. Tanpa adanya ilmu pengetahuan lahirlah sebuah keraguan. Maka keraguan itulah yang bisa merusak amaliyah kita. Ya, bisa jadi membatalkan tentunya amaliyah urang sadaya. Maka dengan ilmu insyaallah semakin yakin mengerjakan apapun. Tidak ada ragu lagi subhanallah. Salat tentunya insyaallah ilmunya seperti ini, baca Quran ilmunya seperti ini, kita tentunya insyaallah lebih yakin. Lahirlah sebuah keyakinan tentunya insyaallah semakin semangat khusyuk urang ngajalankeun ibadah ka Allah. Tentunya keuntungan tentunya selain eta tentu akan lahir sebuah kedewasaan. Orang dewasa itu subhanallah tidak mudah untuk menyalahkan tentunya si A dan si B. Ya, saling menghargai. Kenapa misalkan orang ini ibadahnya seperti ini, kenapa cara ibadahnya seperti ini? Ada yang takbiratul ihramnya diangkat dua tangannya, tanya ada yang
terlebih dahulu tos disidakapkeun di dieu subhanallah teh nya aya nu sapertoskeun kieu misalkan, bahkan ada juga yang istirahat di tempat. Ada antawisna subhanallah teh nya cik kira-kira punya dengan cara seperti itu teh nya beragam berbagai macam cara, apakah salatnya sah teh nya subhanallah. Tentu orang yang tidak memiliki ilmu pengetahuan bisa menyalahkan, oh salah tuh salah salatnya itu. Pan salat mah kedah diangkat dua pandanganna. Teu nya tadang tawisna. Itu mesti dakep terlebih dahulu. Teu nya oge aya nu kieu subhanallah pandanganna berarti teu sah subhanallah. Orang yang berilmu tidak mudah untuk menyalahkan subhanallah. Teu nya karena semua yang dilakukan itu punya alasannya masing-masing. Ya. Seperti baca Quran misalkan subhanallah teu nya. Itu shod ini sin hayo perebutan. Teu nya tadang tawisna subhanallah. Tidak semua orang dipaksa misalkan harus bisa sin. Tidak semua orang dipaksa harus bisa shod. Terus subhanallah teh nya. Oh bisanya misalkan teh nya cobi. Apakah ada bacaan Al-Qur'an yang seperti itu? Bisa. Itu termasuk kepada hukum imalah. Bacaannya waduhe walaili idza saje nya dibaca di dieu disalahkeun kunaon cacat apal ilmuna. Itu. Ya. Mana subhanallah. Misalkan ihdinas siratal mustaqim. Nah itu. Ada sin kecil kemudian ada shad. Ya? Ada shad. Ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim. Benten sin arang shad. Ya? Pami sin desisanya agak panjang. Nah misalkan oh itu shad. Tapi bunyinya sin. Tos, itu punya alasan tersendiri. Ya? Dan insyaallah. Pami orang berilmu tanya tidak mudah. Oh salah. Tanya lahir sebuah kedewasaan menghargai. Tanya oh mungkin orang teu acan dugi ilmuna, si itu matos dugi ilmuna ka ditu. Nah eta. Insyaallah dina ieu kesempatan tanya pribados bade nguningakeun saalit tentang kedewasaan manusia menurut Al-Qur'an. Bukan hanya dewasa tunya secara biologis tunya, tapi dewasa menurut Al-Qur'an ya. Maka aya jalmi misalkan tunya anu dewasa tua tapi pemikirannya tidak dewasa ya. Ada usianya masih muda misalkan tapi pemikirannya dewasa. Maka aya nu nyebatkeun bahasa tunya kolot budakeun kolot bubudakeun. Aya nu kitu. Aya itu. Tanya, eta murang kali teh subhanallah tingali mani geus koloten kitu, tapi ulah 2 kali. Kokoloten ge bahaya. Sakali nyebatna koloten tanya. Itu Bu. Ya. Tingali kan kedewasaannya udah kelihatan. Tapi secara usia belum termasuk dewasa, tapi perilaku, sikap dan lain sebagainya udah memperlihatkan dewasa. Tapi aya nu usiana lain dewasa deui, kolot eta. Tapi perilakuna budak. Maka disebutkan itu kolot bubudakeun. Nah, kalakuanana jadi itu betul. Jadi kalakuanana bubudakeun. Tinggal usia 80 eta pakaianana. Nah itu ya, berarti kan kembali naon ke kekanakan. Makanya pantas itu sepuh kapungkur nyebatkan gitu. Nah mending kolot budak koloten atau napi mending kolot budakeun. Nah itu. Jadi sadaya jalmi punya anu usiana udah tua, pola pikir, tindakan lain sebagainya punya seperti orang dewasa teh sadaya. Tak menurut Al-Quran, punya ciri manusia yang dewasa itu Allah sebutkan dalam Al-Quran. Rabbi awji'ni an askura ni'matakallati an'amta alaya, kata Allah. Jalmi anu dewasa, jalmi anu senantiasa punya mensyukuri nikmat Allah. Jalmi anu senantiasa mengucapkan kalimat alhamdulillah. Jalmi anu senantiasa punya mengembalikan segala rupi hanya ke Allah. Ya, oh da nggak sekadar titipan, uihkeun deui ka Allah. Anu matak bahasa Indonesia ngajarkeun harus pandai berterima kasih.
Setelah kita menerima, kasihkan lagi. Beres? Uihkan deui ka Allah, minimal mengucapkan alhamdulillah. Ya Rabb, Engkau yang menitipkan kenikmatan ini kepada kami. Saat ini kami pantas kembalikan lagi kepadamu ya Allah. Namanya orang tos ngauih kenikmat ka Allah, ngalangkungan ruku dan sujud itu mengembalikan kenikmatan tuhnya yang Allah titipkan kepada kita, kembalikan lagi kepada Allah. Lewat sholat maghrib subhanallah, ruku dan sujud itu hakikat mengembalikan apa nikmat Allah yang berikan kepada kita, kesehatan, kekuatan. Karena tidak semua manusia diberikan kemampuan untuk melakukan ruku dan sujud. Kita hamba yang dipilih oleh Allah, di tengah-tengah misalkan subhanallah tuhnya ketidaktenangan, ketidaknyamanan, tapi tetap istiqomah untuk melakukan ruku dan sujud. Sok senaos keayaan riweuh susah segala rupi misalkan, tapi tetap kita melakukan ruku dan sujud, Allah memberikan kenikmatan ibadah kepada kita. Uihkeun deui ka Allah, ya Allah alhamdulillah abis sehat, tiasa ruku sujud, kembalikan ke Allah. Jalmi anu senantiasa tunya mensyukur nikmat Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah gempa. Dengarannya. Tiali. Syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Seueur punya kenikmatan pamiku urang daetang moal tiasa ka etang. Ibu tiasa ngetang subhanallah kenikmatan dititipkeun ku Allah ka urang. Ti enjing dukeun ka enjing deui, ti sore dukeun ka sore deui moal ka etang. Maka Allah nguniakeun dina Al-Qur'an ini merupakan janji ti Allah. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tusuha kata Allah. Aku titipkan nikmat kepada kalian semua, maka kalian itu tidak akan bisa menghitung dan merinci nikmat yang Allah titipkan kepada kita. Luar biasa subhanallah punya. Sok ibu eueut sabal liter. Ya. Cek ibu bingung ayeuna tuh ulah nginum aqua. Ya subhanallah geus taheur we lah ayeuna mah. Ya, itu Bu. Ya, punten kenapa ada pemboikotan seperti itu? Ini bicara tentang hati, Bu. Perasaan. Ya, subhanallah. Bicara tentang naon punya hati. Tong memikirkan subhanallah, aduh murang akali abdi hek digawena teh di dinya, lamun teu payu berarti di PHK, tong mikirkeun ka dinya. Maksudnya, ini bicara naon punya hati subhanallah. Ya, orang Palestina anak kecil subhanallah tuhnya tingali berlumuran darah segala macam, tapi masih naon punya bisa melambaikan tangan subhanallah, mengucapkan Allah, Allah, cobi. Ya. Nah itu bicara naon punya hati, maka pantas bentuk punya tanda kepedulian kita dengan cara seperti itu. Ya, memberi misalkan materi secara langsung kita tidak bisa, kalau pemerintah menganjurkan seperti ini enggak ada salahnya kita mengikuti. Tanya. Produk-produknya kita naon punya stop subhanallah. Oh biasa misalkan punya gemar mengadolakan ini subhanallah punya. Oh favorit dengan ini, udah berhentilah. Ya subhanallah. Nah itu bicara naon punya hati lah. Wih deui punya jalmi anu dewasa senantiasa mensyukuri nikmat Allah. Seueur pisan luar biasa mah tiasa ka eta urang. Teras keuntungan orang yang pandai berterima kasih kepada Allah, Allah berikan kebahagiaan. Cik kira-kira jalmi anu senantiasa syukur bahagia teh. Ari jalmi anu ngaleungitkeun nikmat bahagia moal. Dibere ku salaki manisa kieu mere teh. Di mana berterima kasihna? Kan teh nyaman ibunya. Tapi aduh alhamdulillah Bang, tehnya. Yang kemarin juga kan masih ada Bang. Subhanallah tehnya Abang udah ngasih lagi bulan ini padahal masih ada. Tehnya. Tenang bahagia. Tapi jalmi anu senantiasa menyemputkan subhanallah kenikmatan, oh, dicabut rasa kebahagiaan anak. Cek. Dicabut rasa kebahagiaan anak. Cek. Rada tarikan aja. Tarikan aja. Halo, Kak Kuping. Alhamdulillah. Cek satu. Bahagia dunia akhirat jalmi anu senantiasa syukur ke Allah. Kumargi jiwanya dewasa lapang tanya selalu ucapanana nuhun, selalu ucapanana terima kasih, selalu ucapanana alhamdulillah.
Maka Allah sebutkan dalam Al-Quran, nikmat mana cobi anu ku urang disembunyikan, nikmat mana anu bade dibohongi ku urang sadaya. Babi ayyi ala rabbikuma tukadiban, kata Allah. Kenapa Allah sampai 31 kali mengulang-ulang kalimat yang sama di dalam surat Ar-Rahman? Babi ayyi ala rabbikuma tukadiban. Etang ku ibu 30 hiji kali Allah nyebatkeun dengan kalimat yang sama. Berarti mengingatkan kita, subhanallah punya, jangan mendustakan dan melupakan nikmat yang Allah titipkan kepada kita. Seueur luar biasa. Bahagia dunia akhirat jalmi anu senantiasa syukur kasaha ka Allah. Nah atas kalebet dewasa pami urang syukur ka Allah hungkul teu acan naon punya syukur ka kedua orang tua. Lihat kiri kanan depan belakang kita. Ada yang mendewasakan kita, ada yang memelihara kita, ada yang mendidik kita. Siapa itu? Ibu, bapak. Maka Allah menyambungkan kalimatnya, bunyi. Tos an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wali walidayya, kata Allah. Berterima kasih kepada kedua orang tua, ibu dan bapak. Ibu tos tiasa ngabales kana kasayaan ibu Rama? Teu acan? Naon wae subhanallah bunyi anu dipaparinkeun ku urang kanggo ibu sinareng Rama. Ya Allah, padahal pengorbanan ibu luar biasa. Taruhanana ketika melahirkan kita subhanallah hidup dan mati. Nu disebatkeun cek bahasa Sunda mah ngajuru. Eta teh ulah lepat bunya nyawana tinggal sajuru deui. Sekian urat saraf itu putus ketika melahirkan. Maka tarohanana naon bunya hidup mati subhanallah. Daras alhamdulillah pribados teu acan bunya ngajaran melahirkan. Ya, tapi ibu ya, ibu luar biasa. Ya. Pami ibu hoyong sukses dunia sinarang akhirat. Pami aya keneh kiri kanan urang subhanallah ibu sinarang Rama. Perhatoskanlah keduanya. Perhatikan ke urang kedua-duanya. Ya. Kadang seringkali pribados ngadugikeun subhanallah bunya tadan taus dina waktu punya kumpulan sapertoskeun kieu. Hati-hati dikala kita masuk usia 40 lebih, itu biasa sudah naon bunya mulai melupakan jasa-jasa ibu dan bapak. Kenapa kita bisa melakukan hal seperti itu? Karena kita disibukkan oleh anak cucu kita. Seolah-olah subhanallah bunya kita yang menjadi ibu sendiri. Tidak ingat lagi kepada ibu yang melahirkan dan membesarkan kita. Sangat sibuknya dengan naon bunya anak cucu kita subhanallah. Lupa. Ya. Nah itu hati-hati subhanallah bunya. Di usia segitu kebanyakan orang lupa kepada ke ibu dan bapak. Padahal Allah dina surat Luqman nguningakeun subhanallah. Dina surat Al-Ahqaf Allah nguningakeun. Tanya seueur subhanallah punya Allah nguningakeun dina Al-Qur'an anu aya kaitan berterima kasih kepada Allah, syukur kepada Allah punya. Cobi tuh berterima kasih kepada kedua orang tua. Itu nyambung, ada kalimat, ada huruf waw. Lamun cek barudak santri itu namanya wawnya waw atap, alat penyambung. Seperti halnya dina salat jeung zakat. Aqimis shalah wa atu zakah. Selalu ada naon punya waw, itu alat penyambung. Ya, seolah-olah salat dan zakat itu tidak bisa dipisahkan. Ya. Keur ngawujudkeun urang ditampina ibadah salat subhanallah bunya, coba kita mampu memperhatikan bunya dan tahu sana kiri kanan depan belakang, maka salat diakhiri dengan kalimat assalamualaikum, assalamualaikum. Berarti benar Allah punya tingali menyambungkan, menggandengkan kalimat salat sinareng naon? Zakat. Bahkan dalam Al-Quran tidak kurang dari 89 ayat yang menggandengkan bunya antawis salat sinareng zakat. Sami halna seperti kenaon bunya syukur ka Allah, syukur ka saha? Ka ibu sinareng karama. Allah selalu mengingatkan tu ka urang sadaya. Maka cek Allah teu acan kalebet jalmi anu dewasa, manusia dewasa, jika manusia itu hanya berterima kasih kepada Allah tapi melupakan jasa kebaikan kedua orang tua.
Jadi jalmi nu dewasa teh syukur ke Allah, terima kasih kedua orang tua urang. Ya. Mudah-mudahan orang selalu berterima kasih ibunya. Ketika itu sahabat naros ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jalmi anu naros ka Rasul teh ibu tos luar biasa belana ka ibu sinareng karama. Ya, pargel sampeanana dipijitan. Sok aya nu kitu. Jarang we ya. Tigali subhanallah. Tuang disuapan. Ya, segala macam subhanallah. Naros ka Rasulullah. Tanya, tos cekap abdi subhanallah berbakti kedua orang tua. Jawaban Rasulullah lah. Tanya. Belum subhanallah punya sempurnya ternyata dan tasna berbakti kedua orang tua. Kumargi luar biasa itu disebut kenawan punya orang tua. Tinggal. Jasa ibu begitu luar biasa. Ya. Maka diperingati ibunya ayah hari ibu. Bahkan ini ayah hari bapak kan. Ya. Ya ada ulah pilih kasih ya sudah hayang. Subhanallah. Kamari hari guru, deres, ya, ada hari ibu. Itu pelajaran oke kamu urang. Tapi nu diperingati misalkan ibu, nu diingat ibu, subhanallah punya, ayah bapak enggak. Tanya, jangan keliru subhanallah. Tingali padahal jasa bapak luar biasa. Ya, mengorbankan segala subhanallah punya dan taisna anu dimiliki ku anjeunana kanggo saha punya kebahagiaan tunya anak keturunannya, keluarganya. Kunaon dugikeun ka buntang banting subhanallah punya pagi sore subhanallah bahkan punya tadan tawisna petang segala macam Allahu akbar. Keur naon itu punya tuh memperjuangkan naon punya pala putranya. Ya. Lamun tadi kenang ku urang jasana, oh termasuk kita durhaka. Ya, dua-duanya subhanallah punya. Hargai ku urang, hormati ku urang subhanallah. Sok sekuat tenaga, sekemampuan orang subhanallah punya terus berusaha pingin membahagiakan ibu dan bapak. Kantenan paminu araya keneh. Biasa itu pami sepuh tos naon punya luar biasa usiana ngagoda kan keur ngajengkel ke naon punya urang. Supaya urang durhaka. Daras ya karaos masih keneh gaduh pumbiang subhanallah tanya dicaram ku pada tos tong uah weuh ka tasik cekasana merek hirup mati geus we di dieu jeung abi ya banyak datang us ijuk imbrang deui hayang weuh menta dianterkeun ya urang misalkan teu aya waktu sareres punya teh diunur eta kolot geus kesel kalah gering we ditahan wae ya tuh teh karaos padahal itu dosa luar biasa. Di mana bentuk membahagiakannya? Ya. Allahu akbar. Cek eta sepuh subhanallah ujang da mama lamun ditasib mah jagjag. Ya, da loba kegiatan. Marab hayam, kabalong, teu nya kana galengan kan gitu. Di kampung reres. Teu nya. Ayeuna di dia kan teu ka mana-mana. Teu nya, hayang we dikurung jiga hayam sayur. Teu nya, matak bararengkak kan gitu. Ayam sayur kan cepet ngagedean anak. Mata kan diemut ku pribados tos. Mangga lah terserah sepuh tanya. Hoyong ka dieu siap. Ya. Hoyong uih deui siap nganterkeun anak. Ya. Pami ditahan-tahan punya. Oh, itu kan salah satu perbuatan anu naon punya ngeselkeun urang. Jengkel subhanallah itu godaan kanggo urang punya. Apakah kita subhanallah bisa punya mengendalikan semua naon punya kekesalan itu? Ya, Allahu akbar. Jarang anu berhasil. Ya, jarang anu berhasil. Kembali deui urang emut subhanallah sok kapungkur nuju alit. Hoyong ka dieu dianteur ku sepuh. Teu nya, hoyong ka dieu ya subhanallah. Suga nyebatkeun capek atuh mamah teh mah budak balik wae cik ngajedog. Teu kitu subhanallah terus we dianteur. Ya, seperti ibu we ayeuna tingali. Ya, ngadeluk mana jiga anu pagawean di sekolah. Ya, saya. Allahu akbar. Alasan ka bapakna subhanallah, ih sidada teh bapak mani jajan wae padahal manehnana teh. Budak mau belajar, oh ibu nu ngongkrong di luar nu loba jajana. Subhanallah.
Di baros pamenya kalangkung itu di Cijame, mana juga nu arwah gawe teh ibu-ibu. Tanya, tos, cekap cek pribados anterkeun di jalan bisi kumaha bunya tos dugi titipkeun we ka guruna tos. Guru tanggung waler tuh selama di tempat pendidikan. Tuh kudu ditungguan di luar. Tos we uih punya. Tangke ibu kan tahu jadwal misalkan pulangnya punya pemi sempat jemput deui. Yes. Tah itu teh sapertos kenaon punya belana ibu luar biasa. Dukikeun kangantunkeun misalkan punya kesibukan ieu demi naon punya tumurang kali diantosa. Ya. Sok sanaos misalkan asa teu aya manfaat, asa teu aya guna punya tapi ibu tetap di dinya. Tujuanana mah ngantosan murang kali ya kan itu. Tah eta teh bentuk bela harus. Dah hampir sadaya nu punya. Teu tiasa dipungkiri ya. Sok nu matak biaya bapak teh beuki berat. Double. Ya. Sok ti TK keneh. Mohon komo biaya TK mah lebih mahalnya. Tambah deui ku indungna. Wah. Allahu akbar. Tos ieu mah bicara perhatosan we. Ya, ibu luar biasa. Insyaallah bahagia dunia akhirat jalmi anu senantiasa punya syukur ke Allah, terima kasih kedua orang tua urang sadaya. Itu ciri dewasa anu pertama. Anu kadua wa an a'malan sholihan taradah. Jalmi anu senantiasa punya midamel padamelan anu dipikaridho ku Allah. Ini kalimat Al-Quran luar biasa hebatnya. Midamel padamelan anu dipikaridho ku Allah. Pertanyaan anak, adakah pekerjaan yang tidak mendapatkan ridho Allah? Seueur. Ya. Makanya ku Allah pekerjaan tentunya anu dipikaridho ku saha? Ku Allah. Padamelan anu dipidamel ku urang punya anu ngengingkeun naon ridho Allah. Tidak semua misalkan punya pekerjaan kita kerjakan. Oh bertanya heula. Pami padamelan ieu, pami dipidamel ku abi kinten-kinten Allah ridho henteu. Pami abi ngalangkah ka dieu bunya tadan tawisna langkah anu dilangkahkeun ku abi Allah ridho henteu. Pami abi ngucapkeun kieu subhanallah bunya tadan tos diucapkeun ku abi kinten-kinten Allah ridho henteu. Nah itu. Itu punya makna kalimat wa an a'malan sholihan tardah. Pami urang tos berkeyakinan terhadap kalimat itu punya menandakan kedewasaan pasti akan selalu bertanya kepada diri kita. Mau melakukan ini? Allah ridha ya. Teras deui nyuhunkeun urang ka Allah. Ya Allah ya Rabbana mudah-mudahan pekerjaan yang aku kerjakan ini mendapatkan ridho-Mu ya Allah. Ya. Padamelan anu dipidamel ku urang mudah-mudahan kenging ridho Allah. Nah itu. Jadi selalu naon punya mengharap karena keriduan Allah dan selalu hati-hati punya takut Allah tidak ridho terhadap pekerjaan yang kita kerjakan. Itu nu kadua. Teras deui anu katilu wa aslih li fi durriyati kata Allah. Manusia yang selalu memohon kepada Allah kepada kebaikan dan kebaikan itu sampai kepada anak cucu kita. Wa aslih li fi durriyati. Ya Allah berikan kebaikan kepadaku hingga anak cucuku. Nah itu. Artinya subhanallah punya orang sebagai naon punya ibu sebagai bapa menandakan kedewasaan jadilah uswah. Ya, berikan contoh terlebih dahulu punya supaya kebaikan anu dipidamel ku urang sadaya diikuti ku pala putra urang sadaya. Ulah lamun cek bahasa mah cul dog tinggal iga tanya bapak nyuruh hungkul. Ya. Sholat, bapana henteu. Ngaji,
nu nyitahna henteu. Nya eta. Eta teh jiga nanti culdug-dug tinggal igal we gitu. Subhanallah. Kita cek anak teh aya bapak. Tuh, ya. Pamitos dibalikeun gitu kan? Allahu akbar. Sayeuna kumaha bunya? Tuh, kebaikan yang bapak lakukan, kebaikan yang ibu lakukan bunya bisa diikuti ku para putra urang sadaya. Hartosna teu nya pami urang midamel kana kasayaan, ajak anak cucu urang sadaya. Seperti ibu nuju hamil kan sepusu kapungkur subhanallah selalu diajak banyak. Kudu sok emut subhanallah punya. Hayu utun salat, hayu utun hudu nya. Ya itu. Cik kira-kira salah henteu? Teu nya. Ya Allah luar biasa itu pelajaran. Ya, sok sanaos teu acan katingali naon punya jirimnya eta manusia, bentuknya manusia punya. Masih aya dina naon punya rahim, tapi ketika melakukan kebaikan selalu naon punya diajak. Berarti orang tua punya menyelamatkan anak keturunannya. Itulah tanda kedewasaan. Bijak. Tidak ingin menang sendiri. Tidak ingin selamat sendiri. Tidak ingin bahagia sendiri. Ingin bahagia anak cucu kita. Ya, maka Al-Quran nguningakeun ka urang sadaya. Ku angfusakum wa ahlikum naro. Ini ada kaitannya. Tanya. Kunaon cek Allah, jaga urang tos ngalaksanakeun kasayaan, tuh selamatkan anak cucu kita punya biar menjalankan kebaikan seperti ibunya menjalankan naon punya kebaikan. Ajak subhanallah. Berarti urang tos menyelamatkan anak keturunan. Nah itu nu dimaksud ku angfusakum wa ahlikum nar. Lain ukur sakadar di piarang subhanallah punya. Tok piarang cul ditinggalkeun ku urang. Nah itu. Jadi uswah, contoh terlebih dahulu. Susah punya kang menerapkan hal ini. Allahu akbar. Kantenan punya murang kali tos gaulna ka mana itu sangat dominan tuh pergaulan. Ya. Awalna murang kali taat punya diajak ngaji, salat subhanallah. Ya, tos pergaulanana subhanallah punya di lingkunganana. Ya. Sangat luar biasa tuh. Aina di sekolah misalkan punya sekian tuh belajarnya, sekian jam derasunya. Tapi amengna nah itu. Tanya, maka saya tuh tanya didikan di sekolah, punya subhanallah. Maka peran ibu, peran bapak sangat luar biasa. Ya. Sangat luar biasa. Tekenging mengandalkan misalkan subhanallah punya ada bima tos nitipkeun misalkan punya ka sakola titipkeun ka tempat pengawasan punya. Tuh. Tecekap sapertoskeun kitu. Salamina 24 jam punya seharusnya kita memberikan naon punya pantauan arahan kanu janten urang kali urang sadaya. Itu tujuan urang punya menyelamatkan anak keturunan urang. Itulah tanda dewasa. Pami ibu misalkan ukul miarang hungkul subhanallah ibu midamel kasayaan hungkul tapi teu dilanjutkeun ku anak putra urang sadaya. Allah. Kalebet jalmi anu dayus. Ya. Awas, aya dayus, aya gayus. Nah, itu punya lagu kuningan itu. Punya orang pajak yang korupsi usianya masih muda. Itunya kekayaannya sekian. Ya itu. Itunya. Ya, gayus. Ya, kalau dayus mementingkan dirinya sendiri. Itu hampir sama hari ini punya arti nama. Nu korupsi teh juga mementingkan diri sendiri, karena rakyat mah kan gitu rusak kayak gitu. Ya. Nah, itu. Jadi ibu sholat, anak nggak pernah disuruh. Ibu ngaji, tapi anak nggak pernah disuruh ngaji. Berarti ibu ingin selamat sendiri, anak diabaikan. Punya subhanallah tidak punya keinginan untuk selamat. Ya. Itu dayus namina. Wa aslih li piduri yati. Selamatkan anak keturunan orang. Maka bapak mungkin sami punya pribados ibu sadaya nu hadir pami urang nuju ngalaksanakeun ibadah ya Allah. Tanya paparin kakiatan kepahaman kapala putra abdi supaya ngikuti tunya kasayaan anu dipidamal ku abdi. Ya, urang kan mualami deui jigana tuh geus karolot ya kan urang. Yang akan melanjutkan pengajian di Asifa siapa? Ya.
Nu matak gemol ku ibu barudak teh mesina diajar. Ya. Sagunya. Oh, engke dikenang. Mama setiap malam ini, mama setiap hari ini. Ternyata dan tausna pengajian. Maka timulai ayeuna urang nyuhunkeun ka Allah. Minta kebaikan yang kita lakukan itu diteruskan oleh anak cucu kita. So, ibu hoyong kasayaan anu neraskan? Oh, luar biasa nya ta eta. So, ibu ge kan neraskan punya sepuh-sepuh urang. Iya. Sepuh urang misalkan rajin ibadah, rajin pangaosan punya tadi ikutin ku urang pasti punya urang sebagai naon punya orang tua ingin kebaikan yang kita lakukan itu diteruskan ku pala putra urang sadaya. Tak selalu minta anu ka ofat. Ya. Mereka tilu ya. Anu ka ofat. Ini tubtu ilaika kasabaran Allah. Jalmi anu dewasa teh punya jalmi anu senantiasa mohon ampun ka Allah. Tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Nah itu ciri jalmi naon punya dewasa. Selalu naon punya merasa jika kita melakukan kesalahan, ya Allah, bagaimana kalau Allah tidak memberikan ampunan? Berarti selamanya kita ada dalam penyesalan. Yes, kehinaan. Kan alim urang punya dihinakeun ku Allah. Pami ibu aya nu ngahina kepala putra urang ka urang atawa nepi ka keluarga urang, ibu raos henteu? Henteu? Teu nya. Komo lamun dihinakeun ku saha? Makanya Nabi Adam dugikeun ka cerik-cerik cuna dosanya sakali terus minta ka Allah. Gusti, abdi tos ngadolimi diri abdi nyalira. Hapunten dosa kedoliman abdi Gusti, pami Gusti tengah hapunten ka abdi, abdi janten jalmi anu rugi. Hina ku akibat kedoliman abdi, ampuni Gusti. Tuh. Urang hoyong naon punya mulia, diangkat derajat, dihormat ku Allah Subhanahu wa taala. Terus urang teu kenging punya tadang tawisna selalu mengkhawatirkan teh nya orang ini memberikan hinaan kepada kita, orang ini memberikan cacian kepada kita. Tos itu mah tong pantos diheraukeun ku urang. Ya, nu kedah diamutkeun ku urang sadaya punya takut Allah menghinakan kita, takut Allah merendahkan kita, takut Allah punya tadan tawisna merugikan kita. Nah, orang dewasa itu subhanallah pemikirannya terus punya sampai ke sana. Ya. Sok lamun Allah tos ngarugikeun urang, misalkan punya Allah ngahinakeun urang ku akibat dosa kesalahan urang sadaya. Sok sanaos dina Al-Qur'an kan Allah tidak akan mengkhianati, Allah tidak akan mendolimi. Betul punya. Tapi yang membuat kita hina itu punya tuh perbuatan. Ya, dosa kita, kesalahan kita. Maka Nabi Adam nyontohan ka urang sadaya itu seperti itu. Terus tanda naon punya dewasa minta ampun ke Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada punya manusia yang bersih dari naon punya dosa. Pasti. Dosa anu teu disengaja, dosa anu dihaja, punya anu alit, anu age. Jalmi dewasa mau punya selalu naon ingat ke Allah. Anu terakhir kasauran Allah Subhanahu wa taala wa inni minal muslimin. Jalmi anu dewasa teh punya jalmi anu senantiasa masrahkeun jiwa raganya ka Allah. Artinya selalu nyembah ibadah ka saha? Ka Gusti Allah. Kunaon ceuk ibu Allah nu kedah disembah ku urang. Allah anu kedah dipuji dibanggakeun ku urang. Kumargi luar biasa perhatosanana ka urangnya. Ibu karaos punya Allah nyaah ka urang. Naon nu karaosna? Sok atuh wani ngucapkeun karaos naon?
ibu ngadekul di dia teh buktos punya tawis kanya Allah. Da belum tentu lamun dipaksa ku DKM darahkeun. Ya. So, terkecuali ayeuna mah lamun diawurkeun tuh duitna. Disawer ya. Ya. Sawer. So ku para caleg subhanallah punya cek ibu. Ya. Pribados yang insyaallah punya ayeuna tos Isa bade ngayakeun istighosah di DS di Ulem. Ya. So, datang. Cek pribados ini politik. Artinya apakah Ustadz boleh berpolitik? Boleh. Umat Islam boleh berpolitik? Boleh, punya. Nah itu. Tapi politik untuk agama. Agama jangan dipakai politik. Itu celaka. Punya tujuan pribados, punya tanda politik untuk agama. Ya. Matak cenah orang gitu mah kan kayak olar. Oh, orang kan nurutannya kayak orar. Hasunya. Jika orai. Ya, luas leos ka ditu. Matak sok seueur ibu ge subhanallah, undangan ti ieu ngiring, undangan ti ieu datang. Cek ibu, ah engke mah kumaha abi we milih mah. Tuh, leres eta teh kan orai. Eta politik orai, leres nya. Subhanallah. Ya. Cek pribados subhanallah nego heula pada KM. Terus terang teh nya tadan tawisna. Ke siapa aja yang mau diundang istighosahan. Ya. Anu penting mah cenah bisa tanya anu ngarayu bisa menyampaikan punya tanda tawisna ke masyarakat. Oh, berarti para asatid Ustaz. Iya. Cek pribados berat atuh ngajakna ai kelas eta mah. Iya. Oh, cenah moal berat ai kurekan deui. Berat cek pribados. Tapi lamun aya ieu moal berat, Pak. Netak wani piro tah cek pribados. Allahu Akbar. Iya. Oh, siap. Iya. Tong siap-siap ayo kur ganti ongkos sungkul macak pribados. Nah itu. Ini berbicara naon punya politik. Manehna kan subhanallah punya luar biasa tuh. Tuh cek pribados sok modalan atuh. Ya, kan butuh suara. Teh nya tadantos yang mengeluarkan suara ge butuh naon punya tuh keur keluar suara. Pan kudu di modalan teh ngomong ge. Terus ya subhanallah. Sok garing teh dibere cai da mal bisa ngomong cerak. Allahu Akbar. Mungkin ibu kayak gitu kan punya ini ilmu Allahu Akbar. Oh, ini rahasia punya. Rahasia. Ya. Memang sakedana. Itu para rekan teh subhanallah punya. Wah, kurang kudu cara orai ya cenah kan gitu. Ya. So, itu kan dia tos hadiran teh nya. Ari pribados mah prinsipna menghormati. Jadi yang mengundang harus dihadiri. Ya itu. Tanya tos we. Keuna da yang mau bicara hati kan. Nah eta cek ibu. Oh dibacaan we ayeuna lah. Ini minal muslimin. Punya jalmi anu senantiasa masrahkeun jibana ka Allah. Tadi kunaon punya Allah nu kedah disembah ku urang, Allah nu kedah dipuji ku urang, luar biasa perhatianana ka urang. Cek ibu kira-kira apa punya perhatian Allah punya? Oh, seueur cek ibu punya tuh salah sawiosna hadir di dia bentuk perhatian saha Allah. Pami ibu seringkali ngaos kalimat punya Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Surat naon eta? Al-Fatihah. Tanya Bismillahirrahmanirrahim madhab urang mah itu termasuk ayat pertama. Tanya ayah misalkan punya madhab Malikiyah subhanallah punya itu makanya ada yang tidak bismillah dikeraskan ya disirkan subhanallah bahkan beranggapan akhir Fatihah itu punya syiratal ladina an'amta alaihim satu ayat ghairil maghdubi alaihim walabdallin satu ayat. Berarti ayat terakhir sur madhab anjeunana seolah-olah dua ayat. Maka basmalahnya disirkan. Ya. So, padahal eta teh ngaos ta'awud dibaca ngan dirahasiakan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Seperti itu punya. Tuh, tadi itu ya kan? Orang yang berpengetahuan, yang rajin hadir ke majelis ilmu, tidak menyalahkan. Aduh, abi mah teu sah salat teh si eta mah imamna teu maca bismillah. Nah, jeung bari gagaro teh. Nyalahkeun teh batur teu kenging punya. Tuh, itu sanes teu ngaos ngan teu ditarikeun punya. Ngeunteu. Sok, ibu ngaos eta subhanallah punya, perhatoskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Tanya, diulangi deui ku Allah ayat ketiga Ar-Rahman Ar-Rahim surah Allah. Luar biasa tuh. Perhatosan Allah, nyaahna Allah, pemberiannya Allah ka urang sadaya. Pami ibu tos tiasa subhanallah punya menterjemahkan kalimat itu. Oh, luar biasa. Mal galider deui pasti punya urang masrahkeun sagala rupi ka Allah. Tingali Ar-Rahman genep huruf, Ar-Rahim genep huruf punya berarti 12. Ditambah deui ayat katilu punya sami kalimatnya Ar-Rahman Ar-Rahim. Tingali punya 12 jeung 12 berarti 24. 24 sami sinarang sadinten sawang tuhnya tuh 24 jam sehari semalam Allah tidak pernah berhenti memberikan perhatian kasih sayang kepada kita. Nyambung subhanallah ayat kursi. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Perhatikan subhanallah kalimat itu. Allah tidak pernah ngantuk, Allah tidak pernah tidur. Berdiri Al-Qayyum, memperhatikan siapa? Makhluknya, memperhatikan siapa? Manusia. 24 jam tidak pernah berhenti Allah memperhatikan. Subhanallah. Numatak pami di etang-etang nyaah mana Allah jeung sepuh urang. Cok ibu subhanallah, nyaah ibu. Ya. Tingali. Ibu subhanallah punya kena kutunuh. Pulas pisan ngantuk pisan subhanallah punya. Gaduh murang kali punya baik kene. Tanya kayak keceakan eta nangis hoyong naon. Tanya subhanallah. Tapi kumargi ibu naon punya tunuh luar biasa, tibra luar biasa, teh nyaring-nyaring. Tanya. Makanya sangat keliru pamisalkan punya tuh hitung-hitungan nyaah keneh ibu jeung Allah mah. Allahu akbar. Allah mah tuh jelas punya surah Anjenanana, aku tidak pernah lengah punya selama 24 jam sehari semalam memperhatikan naon punya manusia hambanya. Siapa yang belum makan, siapa yang belum minum diperhatikan ku Allah. Ya. 24 jam Allahu akbar. Makanya punya wa inni minal muslimin. Kita harus menyembah kepada Allah karena Allah luar biasa sayangnya ke urang sadaya. Insya Allah mudah-mudahan ibu bapak sadaya sing kalebat punya dewasa menurut Al-Quran. Ya pandai bersyukur kepada Allah punya. Kemudian kita mengerjakan amal yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Punya memohon kepada Allah punya untuk kebaikan dan kebaikan itu sampai kepada anak cucu kita. Dan insya Allah mudah-mudahan kita selalu sadar punya untuk punya ingat terhadap kesalahan kita. Setelah kita ingat mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan tiap detik menit kita pasrah kepada Allah punya gunakan kesehatan kita, kekuatan kita punya untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan selamat dunia akhirat, bahagia dunia akhirat punya orang termasuk kedewasaan menurut Al-Qur'an. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Rupina sakitu anu tiasa kadugikeun dina ieu kesempatan, mudah-mudahan punya sing aya guna manfaat khusus kanggo diri pribadi sim kuring khusus, umum kanggo sepuh bapak sadaya nu hadir sing dipaparin kapahaman ugi kagiatan kanggo ngamalkeunana. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.